Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du. وقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الآيات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم man ru'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati' fa bilisanihi fa illam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhaful iman al hadis. Alhamdulillah, puji sinarang syukur urang panjatkeun kadat anu maha syukur anu mana nyatana mantena parantos masihan mangpirang-pirang nikmat ka urang sadayana, utamina nikmat iman sinarang nikmat Islam, nikmat dipanjangkeun yuswa kalayan sehat wal afiat, nikmat dipaparinang hidayah sinarang taufik sehingga urang sadayana tiasa ngariung di ieu tempat ngalaksanakeun kewajiban ti Allah Subhanahu wa taala nyatana talabul ilmi. Dan aya sanes urang tiasa ngalengkahkeun sampean ti bumina masing-masing ka ieu tempat sejak talab ilmu teh teu aya sanes hakikatna mah ku hidayah sinareng taufikna Allah itu pituduh sareng pitulungna Allah Subhanahu wa taala. Sanes naon sanes asa urang pangrajina nya ulah sok ngarasakeun asa urang panggetolna naik talab ilmu ye hiji nikmat anu patut ku urang disyukuri sabab tos kenging hidayah sinareng taufikna Allah sehingga urang sadayana dilengkahkeun sampean angkat di bumi masing-masing ka ieu tempat sejak talab ilmu. Salawat miwa salam mugi-mugi dicurah limpahkan ke junjunan alam nyatana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap kakula wargina, kapara sahabatna, kapara tabiina, kapara tabiit tabiina, oge kajami-jami anu turut serta tumut kana ajaran mantena. Dugi ka urang sadayana mudah-mudahan urang sadayana singkenging syafaat ti mantena hatta bi yaumil qiyamah amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadayana parantos ngalaksanakeun bakti ka Allah Subhanahu wa taala ti kawit natepan berjamaah dugi ka wiridan dilajengkeun kana ngadoa ayeuna disambung ku talab ilmu. Ya alhamdulillah urang sadayana parantos ngalaksanakeun hiji pada melan anu sae. Mudah-mudahan Allah taala singa istiqomahkeun karena keimanan, keislaman, ketakwaan urang sadayana hatta bil mauti amin ya rabbal alamin. Atuh saparantosna urang tiasa istiqomah dina ngalaksanakeun bakti ka Allah Subhanahu wa taala mangga urang sasarengan ajak dulur-dulur urang hayu itu ah urang netepan berjamaah daripada di bumi itu naon nya leuhung-leuhung lamun ditarima itu sahna oge duka pan nya ari sugan weh jeung sugan nya ku naon padilahna berjamaah salah sawiosna padilahna berjamaah nyaeta ditampina sholat urang ari tetepan sorangan macan tangtu ari netepan berjamaah mah insyaallah tos aya jaminan ti Kanjeng Rasulna oge nya berjamaah mah meuli sok ajak dulur-dulur urang hayu ah urang berjamaah geus sakedik-sakedik mun teh mah urang tos teu istiqomah ngan di mana-mana oge rata-rata lamun teh mah nganu ngajak nancan bener sok dibalikeun eta teh nya ah maneh oge kitu keneh ah maneh oge tara salat hayu urang talab ilmu ah maneh oge tara sok dikitukeun maka
nyak saya nama urang ngahela, urasan hela, tasa parantos na urang ngatiasa istiqomah dina ngalaksanakeun taat ka Allah, nembek weh ajak dulur-dulur urang, ulah wakanu jauh-jauh deket-deket weh hela, nyak keluarga, nyak beresan hela, beres keluarga sok rencang-rencang anu calarakeun, anu kira-kira imkan weh, ulang kana ngajakna sabab ieu hiji kawajiban pan, nya amar makruf nahi mungkar teh. Yang ngajak nitah karena kehadean, nyarek karena kagorengan, nyak nitah ulah mangsa ukur nitah hungkul pan kudu dilakukan ku urang oge ngajak berarti nya ngajak hayu gitu ulah jig tah ulah bahasa jig jig mana gua sholat hayu manehna adon nonton persib nya ulah kitu nya kirang pantas lah aitu naon-naon teu naon-naon saya wae kikituan oge cuman ah nyekirang weh itu dina pada keberkahan oge jeung deui lamun teh mah anu diajak ku urang ngalakonan kana pangajak urang bobo urang ganjaran nya hiji ganjaran urang migawena upami teh mah urang ngajak salat bah ayo ah urang netepan berjamaah 27 derajat ganjaran oge daripada nyalira tepungnya di bumi nang hiji jauh bandingana oge nya ayo urang netepan berjamaah. Tah diajak urang-urang geus puguh ngalakonan meunang ganjaran 27 derajat. Ya anu diajakna ku urang teh daekeun tah dobel urang meunang ganjaranana. Hiji ganjaran ngajak nyaeta ngamalkeun kana perintah Allah amar makruf nahi mungkar teh nitah kana kahadean nyarek kana kagorengan. Dua ibadah manehna daekna ibadah manehna ku sabab diajak urang meunang ganjaran urang. Yang menang ganjarana tak ah eta mah daek teu daek nya daek teu daek samemeh azab diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka kampung urang nya sok amar ma'ruf nahi mungkar teh lakonan pidamel sanes eta kewajiban nya sanes salat puasa zakat wae pan kewajiban teh amar ma'ruf nahi mungkar salah sawios kewajiban anu diparentahkeun ku Allah kahambana nya sabab naon Allah taala bakal nurunkeun azab lamun teh mah di hiji kampung eta tos teu aya anu ngalaksanakeun amar ma'ruf nahi mungkar sok sanajan dina eta kampung aya golongan-golongan anu henteu ngalaksanakeun kana pamungkaranana nya sok sanajan aya golongan anu teu ngalaksanakeun kana pamungkaranana tetep wae ari amar ma'ruf nahi mungkar teu dilakonan mah azab Allah Subhanahu wa taala turun ka eta kampung nya khususna di kampung urang sini salametkeun dina adab-adab anu mangrupi-rupi anu diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka sadayana amin ya rabbal alamin. Nadawu Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu taala anhu innallaha taala sanyanyana Allah taala la yu'adzibu mu'aniksa Allah taala al-ammati kajalma-jalma umum nyaeta kajalma-jalma loba golongan ya Allah taala mu'aniksa ka hiji golongan bi amalil khosati ku sabab pagawean gorengna jalma-jalma anu tangtu ya maksadna ku sabab pagawean gorengna ku sabab maksiatna hiji jalma. Kieu weh contohna ayeuna di urang nya di lingkungan Cigedogan weh nya di lingkungan Cigedogan teh upami teh mah aya salah saorang jalma anu maksiat ka Allah taala. Ta Allah taala la yu'adzibul amati bi amalil khosoh Allah taala muanyiksa ka jalma umum mua disiksa ieu sakampung ku sabab hiji maksiatna jalma ku sabab saorang anu ngalaksanakeun pamaksiatan ari nu lainna taat ka Allah kan saorang anu midamel maksiat ka Allah moal Allah taala moal nyiksa ka eta kampung ka eta golongan jalma umum teh walakin idza al-maratil ma'siyah falam yunkiru tatapina di mana-mana geus ngadohirkeun jami-jami anu umum nya golongan eta kampung eta geus ngadohirkeun al-ma'siyah kana maksiatna eta kampung kana maksiatna eta golongan kana maksiatna eta kumpulan balam yunkiru mangka henteu ngingkar henteu nyegah jami-jami anu khusus teh anu henteu midamel kana maksiat henteu nyegah teu nyarek kana pagawean
maksiat nak batur itu upami tema ayah dua golongan hiji kampung teh hiji golongan ahli maksiat upami tema dua golongan ahli toat tah golongan ahli maksiat teh maksiat terus ke Allah Subhanahu Wa Taala ari golongan ahli toat maksiat mah itu nya eta golongan ahli toat tapi itu daek nyarek walam yun kiru itu daek nyarek eta golongan ahli toate tidak nyarek karena pamungkaran golongan-golongan ahli maksiat diantep we amaluna amalukum tea nya amal aing amal sia cenanya paribasa tidak nyarek diantep toko diustahako maka teman-teman hak saha alqaumu eta kaum jami'an sakabehna tuh anu berhakna teh sakabehna ahli maksiat na boga hak ahli to'at na'oge boga hak kana na'on al-uku bata boga hak kana siksa jadi kebagian ya soksana was urangna teu ngalaksanakeun maksiat ka Allah Ta'ala tapi lamun urangna teu daek ingkar ka eta pamaksiatan batur teu daek nyaram ka pamaksiatan batur mangka kena kabeh adabna Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa dzakara anallaha ta'ala jeung parantos nutul Allah Subhanahu wa ta'ala. Jeung parantos wa dzukira jeung parantos ditutur anallaha ta'ala sanyanya Allah ta'ala awha ila Yusya ibni Nuni alaihi salam parantos maparingan wahyu. Allah ta'ala ila Yusya ibni Nuna alaihi salam ka Nabi Yusa bin Nun alaihi salam. Ya Nabi Yusa kenyataan muridna Nabi Yusuf ya oge sekaligus cucuna ya sekaligus cucuna anu non meraskeun perjuanganna Nabi Yusuf alaihi salam ya nyekel padeuh kana agama Islam merangan Yahudi-Yahudi sehingga anjeunna meunang mukjizat di Allah Subhanahu wa taala tiasa ngeureunkeun matahari ya anjeunna tiasa ngeureunkeun matahari mukjizat ka Nabi Yusa alaihi salam biasa ngalirankeun matahari ya waktu harita nuju perang Nabi Yusa salang kaum-kaumna dina dinten Kemis ya hari saparantosna asar ya Nabi Yusa meureun ningal kana ieu naon kaayaan dikira-kirakeun moal bisa ngarebut ieu wilayah sahingga kudu disambung ku enjing deui. Sedangkan poe Jumat teh waktuna ibadah. Waktu anu goreng lamun teh mah ngalaksanakeun peperangan poe Jumat teh ya, waktu dihususkeun keur ibadah we ya tidinya we kanjeung Nabi Yusa ngadua ka Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, muga-muga ngeureunkeun Gusti ka ieu matahari pikeun abdi sadaya. Sehingga abdi tiasa ngarebut ieu ya, wilayah ya wilayah peperangan eta tah di dunia we kanjeung Nabi Yusa ya syamsu he matahari anjeun makhluk Allah kami oge makhluk Allah eureun anjeun kalawan izin Allah Subhanahu wa taala eureun di dunia ya jadi waktu na kapeuting teh lila asar teh nya lila sehingga kanjeung Nabi Yusa tiasa ngarebut kana eta wilayah ya mujizat kanjeung Nabi Yusa tah parantos maparingan wahyu Allah Ta'ala ka kanjeng Nabi Yusa bin Nun alaihi salam inni sanyanyana kami cik Allah Ta'ala inni muhlikun min qawmika arba'ina alpan min khiyarihim sanyanyana kami etang aruksak kami min qawmika ka kaum anjun he Yusa arba'ina alpan diruksak kaumna kanjeng Nabi Yusa 40,000 jalmi ya dirusak ku Allah Subhanahu wa taala diturunkeun azab ku Allah Subhanahu wa taala ka kaumna Nabi Yusa 40,000 jalmi min khiyarihim tina golongan-golongan jalma-jalma pilihan nyatana ahli taat ka Allah tapi dirusak ku Allah taala 40,000 ahli taat ka Allah ya jalma-jalma hade dirusak ku Allah taala diturunkeun azab ku Allah taala wasitina apa min syirahihim jeung 60,000 min syirahihim ti golongan-golongan kaum anjeun anu larusak anu galoreng nah ya 60,000 jeung 40,000 berarti 100,000 kaum Nabi Yusa ku Allah taala diturunan azab
ya, 40.000 tina golongan pilihan-pilihan Nabi Yusa, nyatana anu taat ka Allah Taala, ya anu anut ka Nabi Yusa alaihi salam 50.000 anu ingkar ka Allah Taala. Pakola mangka unjukan kanjeng Nabi Yusa, ya Rabbi haula'il asraru pama balul akhyar, ya Rabbi nun Gusti Pangeran Abdi, haula'il asraru ari ieu teh nyatana golongan-golongan jalma-jalma anu laruksak pan, ya anu midamal kana kaawonan teh da umat kami anu haradek mah pilihan-pilihan kami mah henteu teu midamal maksiat ka Allah. Pamabalul akhyar mangka kumaha atuh kaayaan umat-umat pilihan kami, sedangkan umat-umat pilihan kami mah nyatana henteu ngalaksanakeun maksiat ka Allah dan henteu midamal maksiat ka Allah, nya eta anu naon golongan-golongan akhyar mah qala ngawalar Allah Subhanahu wa taala innahum lam yaghdhabu baghdani wa akaluhum wa syarabuhum, sanyana umat aranjeun, ya umat-umat aranjeun akhyar pilihan-pilihanna anu midamal kana taat teu dae naon teu midamal kana maksiat ka Allah Subhanahu wa taala, tah umat eta teh lam yaghdhabu baghdani, henteu bendu, henteu ngarasa ngewa maranehanna bigodobi ku sabab benduna kami, pan Allah taala bendu tarasa, ya kajami-jami anu 60.000 eta min syirahihim, golongan anu 60.000 anu diadzab ku Allah taala. Allah taala bendu sabab naon maksiat wae ku Allah taala, tah anu 40.000 eta teh manehanna teu ngarasa bendu ku sabab maksiat na eta jalma lam yang dobu bigodobi, henteu bendu cenah eta umat akhyar teh anu 40.000 eta teu ngarasa ngewa ku sabab ngewana kami ngewa ka golongan 60.000 eta, tapi anu 40.000 eta nya golongan akhyar teh pilihan-pilihan anu taat ka Allah teu ngarasa bendu ku sabab benduna kami, wa kaluhu malahan maranehanna ngareujeungan kana tuangna eta anu 60.000 anu 40.000 teu ngabaturan dahar dibarengan, ya ahli maksiat teh dibarengan ku ahli taat, ya jadi lain kalaka non dan kalaka injin dan kalaka ngewa kalaka dibarengan tuangna oge wa syarabuhum jeung nginumna oge direjeungan ku eta umat-umat anu non ku eta umat-umat pilihanna kanjeung Nabi Yusa anu henteu midama maksiat ka Allah, ya nu mali kitu nya cek tadi oge pan jami'an nya sakabehna diturunan adab ku Allah Subhanahu wa taala, nu mali urang nya kitu saeutik-saeutik mah ulah sok ngarasa komo nepikeun ka bunga batur ngalaksanakeun maksiat teh, ya ulah ulang nepi ka kitu atuh paling rendah naon nyewa ku hate, upami teh mah urang ningali batur keur nyerkek botol, ya Allah ieu jaman ieu ge kumaha weh nya rasa dina hate teh ngewa kana kalakuan maksiatna eta jalma kitu, sok sanajan eta adapul iman panglemah-lemahna iman kitu, tah nya panglemah-lemahna iman man panjenengan rasul man roa singsaning jalma anu ningali minkum diantara aranjeun kabeh ningali kana naon munkaran kana pamungkaran, bal yataghayyaru mangka pek robah eta pamungkaran teh nya ku kahadean kunaon biadihi ku leungeun anjeun sok robah kumasarana, lamun wali dudut bawa ke masjid sok salat nya robah ku leungeun anjeun, pailam yunkan mangka lamun teh mah teu kongang teu wani urang non main dengan bini pabilisan ini mangka sok robah eta kaum teh anu midama maksiat anu mungkar ka Allah taala anu inkar ka Allah taala bilisan ini kulisana kuleta sok cariosa kumaha anu kira-kira anak anu matak teu diomongkeun teu dipasealeun, ya kalau mungkin lamun teh mah teu mungkin lamun teh mah urang teu wani deui ku ngomong oge, ya pabil qalbihi mangka sok weh atuh
ingkar bil kolbi, ingkar ku hate, ngerasa teresek, ngerasa ngewa ku pamungkaran batur. Wadzalika adzaful iman, tah eta ingkar bil kolbi teh adzaful iman, pang lemah-lemahna iman. Nya sok sanajan lemah iman tapi masih kene boga iman. Nya tapi nya mun bisa mah usahakeun lah. Nya urang ku anu paling kuat nya imanna sok urang kuleumeun urang kumaha carana nya rek tamah rek di teu bisa dilemasan rek kita salat kasarang lamun teh mah urang boga wewenang ku mu pamarentah mah nya RT RW kadituna eta boga kakuasaan pan boga kawasaan manfaatkeun ke bisi ditagi mana amar ma'ruf nahi munkar maneh nya naon ka pamimpin teh ari kitu nya jadi pamimpin teh teu berat-berat tanggung jawabna ya, di dunia wae geus ribut pan ngurusin warga can ke di akhiratna nu ditanya mimiti teh naon rakyat anjeun kumaha nya jadi tak sholat tuh, dah kudu nama gitu pan di gedoran tiap imah teh. Ayo sholat, dah kudu nama RTT, nya ngajak anak kealusan. Dah gitu tugasna RT mah menurutin karena hukum syarak mah, nya minimal pan, daik adan lah gitu. Hayya ala sholat, ayo urang sholat. Hayya ala sholat, ayo urang sholat. Itu nya ngajak RTT, jadinya ayah bahasa ngajak, nya minimal. Tehnya lamun teh ama urang hayang leuwih pan kitu nya Sayyidina Abu Bakar geumkeun nangis kenging kadung beratan kenging amanah jadi pamimpin umat Islam duitkeun ka nangis bakal jeung beurat pan amanah teh amanah diteuleun ka gunung dititipkeun amanah ka gunung na teh jeung ka ngabeledug ancur gunung teu kuatkeun bakal jeung beurat-beuratna eta amanah nya saha deui anu sanggup mikul kana amanah mah iwati jalma nyawayahna daek-daek nya amanah kabeh amanah awak urang amanah pamajikan anak nya amanah sadayana oge nya dulur-dulur urang papada muslim almu'minuna aful mu'minina ari mukmin dulur mukmin deui kabeh oge dulur sok urang ajak kana kahadean nya carek lamun teh mah midamel kana pamungkaran. Ruya bi Hurairah radhiyallahu taala anhu diriwayatkeun di Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam nampi ti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala ngadawuh Gusti Rasul muru bil ma'ruf wa illam ta'malu bi wan hawana munkar wa illam tahu anhu tuh nya sok sanajan urang ge masih kene can baleg tetep kene dituntut amar ma'ruf nahi munkar mah. Sor Gusti Rasul muru parentah ku aranjeun kabeh bil ma'rufi kana kahadean. Wa illam ta'malu sok sanajan teu acan midamel aranjeun kabeh bihi kana eta kahadean. Sok parentah anak pamajikan urang kana salat sok sanajan urang can baik salat. Tah kitu. Sok sanajan anak pamajikan anon ajak pamajikan urang titah anak pamajikan urang titah ngaji titah sodako sok sanajan urang can daek ngaji sok sanajan urang can daek sodako ieu dawuhan Kanjeng Rasul bakati ku wajib-wajibna nya bakati ku wajib-wajibna amar ma'ruf nahi munkar dugikeun ka kitu Gusti Rasul ngadawuhkeun oge muru bil ma'ruf wa illam ta'malu bi parentah ku aranjeun kabeh bil ma'ruf ikana kahadean wa ilam ta malu besok sanajan aranjeun kabeh teu acan midamel kana eta kahadean wa hawa anil munkari wa ilam ta tahu anhu jeung sok cegah kana pamungkaran sok nyegah aranjeun kabeh kana pamungkaran wa ilam ta tahu sok sanajan aranjeun kabeh can kacegah diri aranjeun kabeh tina pamungkaran eta nya sok sanajan urang masih kana resep midamel doraka tetep wae nya urang dituntut ditah nyare karena pamaksiatan pamungkaran sok sanajan urang resep kene sok sanajan urang masih kene migawe anu cik tadi teh nya sok dibalik-balikeun keun wae lah nya dibalik-balikeun keun wae sugana saeutik-saeutik urang ngarasa era geuning euy era ari urang ditah urang mah can ngalakonan jadi weh ngalakonan di mana weh nya syariat hidayahna non hidayah ti Allah taala turun ka urang topekna ti Allah taala turun ka urang masalah eta ti mana we jalana nya sugan ti jalma anu diajak ku urang urang jadi kieu ti mana we jalana da Allah taala mah nya teu heseun ngarobah kana hate urang tina asalna
resep migawe kana pamungkaran jadi resep mahabbah ka Allah moal hasil Allah taala mah ngadua we urang tong eureun-eureun nya terus-terusan ngadua ka Allah taala supaya urang sadayana tiasa ngalaksanakeun bakti ka Allah taala yang ngalaksanakeun taat ka Allah taala ngajauhan kana pamungkaran-pamungkaran yang ngadua ulah eureun-eureun dituntut ieu amar ma'ruf nahi mungkar bakate ku wajib-wajibna amar ma'ruf nahi mungkar dugikeun ka lamun teh mah urang can resep midamel kana kahadean tetap dituntut marentah kana kahadean sok sanajan urang can kacegah can bisa eureun midamel kana pamungkaran tetap dituntut nyarek kana pamungkaran bakate ku wajib-wajibna. Warwiya Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu jeung deui ngariwayatkeun Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu taala alaihi wasallam nampi ti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala sanyanya Nabi Rasul ngadawuhkeun inna minan nasi nasan mafatihal khairi mafaghaliqo li syarri wa inna minan nasi nasan mafatihal li syarri maghaliqo lil khair. Gusti Rasul ngadawukeun anu diriwayatkeun ku Sayyidina Anas bin Malik, inna minan nasi sanyanyana tina sawarehna golongan-golongan jalma tena san mapati halil khairi, aya golongan-golongan jalma anu jadi kuncina kaalusan. Nya da teu kabeh goreng pan jalma teh aya oge hadena. Teu kabeh hade jalma teh aya oge gorengna. Hade wae da lain malaikat. Goreng wae da lain setan pan kitu nya emang laras da urang boga nafsu jelema mah ari malaikat mah ku sabab midamal taat wae ka Allah ade we eueuh gorengna can pernah doraka ka Allah da eueuh nafsuan malaikat mah teu dibere nafsu ka Allah taala ari urang mah jelema dibere nafsu ka Allah taala mah tak pantas sok aya gorengna nya ade wae da lain malaikat goreng wae da lain setan goreng wae setan nya nu goreng wae mah hayo we salilana maksiat Allah taala itu sifat hadena teh setan kitu mah. Nah sanyanya natina sawareh na golongan-golongan jalma teh aya anu jadi kuncina kaalusan mapati halil khair nya aya anu jadi pangbuka na pirang-pirang kahadean magolikol syarwi jeung jadi kuncina pirang-pirang kagorengan aya jalma teh anu kitu nya tina golongan-golongan jalma teh aya anu jadi kuncina kahadean jadi panulakna kagorengan. Wa inna minan nasi nasan mapati hali syarwi magwali kulil khair jeng sanya nyana tina sawarehna jalma te aya golongan-golongan jalma anu jadi kuncina kagorengan deket jeng si eta te masyiat itu masyiat ulang teh ta eta jalma te kuncina kagorengan kitu teh ya jadi kuncina kagorengan mah boleh qulil khair jadi panulakna pirang-pirang kahadean urang rek ngalaksanakeun salat teh di dudu teh ku sia teh ka mana maneh cenah nya salat heula ka deui salat mah gampang mah geus ayeuna mah urang ieu heula wae catur heula tah nya eta jadi kuncina kagorengan panulakna kahadean kuncina kagorengan panulakna kahadean jalma nu kitu teh nya urang rek ngalaksanakeun kana kahadean teh ulah we ku babaturan teh kumaha we digoda terus ku babaturan teh tah urang rek ngalaksanakeun kahadean teh rek ngalaksanakeun non pamaksiatan karek dibere lawangna hayu nah jeung urang ieu mah masalah judi mah cenah tah togel mah hayu jeung urang cenah ya catur hayu jeung urang pamaksiatan ka Allah taala tah eta jadi kuncina kana kagorengan. Patuba limang ja Allahu taala mafati hal khair mangka bagja liman ja Allahu taala pikeun jalma anu parantos ngajadikeun Allah taala mafati hal khair kana kuncina kahadean golongan-golongan jalma anu jadi kuncina kahadean bagja temenan. Patuba limang ja Allah nya bagja tah jalma anu parantos ngajadikeun Allah taala mapati hal khairi dijadikeun ku Allah taala jadi kuncina kahadean nya kuncina kahadean nya eta jalmi-jalmi saleh tah eta bagja temenan jalmi-jalmi saleh mah mapati hal khair jadi kuncina pirang-pirang kahadean nya kitu soten tetep wae pancet tadi oge ja Allah taala anu parantos jadikeun Allah taala tu berarti
eta jalma jadi kuncina kahadean teh atas izin Allah, parantos ngajadikeun Allah Taala lain semata-mata karena urang salahna. Nya tetep we hakikat tamah ku Allah Subhanahu wa Taala. Bagia pikeun jalma anu ngajadikeun Allah Taala mapati hal khairi kana kuncina kahadean ala yadaihi dina dua leungeun manehanna. Nya dua leungeun manehanna teh bisa ngajak kabatur kana midamal kana kahadean. Ya, ngajak weh kabatur kana midamal kahadean tah bagja jalma anu kitu teh wa wailun liman ja'alallahu ta'ala mapati hasyari jeung deui kacilakaan wailun cilaka liman pikeun jalma ja'alallahu ta'ala anu parantos ngajadikeun Allah Ta'ala mapati hasyari kana kuncina kagorengan ala yadaihi dina leungeun manehanna kuncina kagorengan teh aya di si eta tah si eta teh cilaka. Nya ieu dawuhan Rasul, nya dawuhan Rasul benar pasti, nya siddiq Rasul maka sifatan teh sifat siddiq, benar ucapanana, benar kalakuanana, nya Gusti Rasul mah tah cilaka pikeun jalma anu jadi kuncina kagorengan dina dua pananganana, yani allazi ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, tegas namanya eta jalma anu marentah kana kahadean wayan hanya mungkar jeung nyarek kana pamungkaran pahua miftahun lil khairi wa maghaliqul syarri tajalma anu kitu teh nyaetana jadi kuncina kahadean jadi panulakna kana kagorengan tah jalma anu tukang amar ma'ruf nahi mungkar teh nu kitu jadi jalma anu jadi kuncina kahadean jeung jalma anu jadi panulak naka gorengan teh lain kiai, lain ustad, lain ulama nya, tapi jalma anu daek ngamalkeun kana amar ma'ruf nahi munkar. Percuma ayeuna loba elmuna oge ajengan nya, tapi dibaheuna ku sorangan elmu teh talan ku sorangan teh daek dibagi-bagi. Kan kitu teh ngabagi-bagi teh meureun nerangkeun kana hukum Allah naon wae kawajiban-kawajiban urang eta teh sarua pan. Amar ma'ruf nahi munkar aihna, amar ma'ruf nahi munkar kene. Naon wae perkara-perkara anu diharamkeun ku Allah Taala eta sarua. Nya jeung nahi munkar nyegah kana kagorengan jadinya teh nya rata-rata. Itu nya ngan lamun teh mah urang boga ilmu dibaheum ku sorangan teu daek diamalkeun, teu daek nitah kana kahadean, teu daek nyarek kana kagorengan nya eta mah moal bagja. Nya moal bagja teu kagolongkeun kana dawuhanna Gusti Rasul nu ieu. Nya patu bali mang ji Allahu mapati halil khair magoli kulli syarri teu kalebetkeun kana golongan anu ieu da teu ngamalkeun kana amar ma'ruf nahi munkar na oge. Cilaka pikeun jalma anu ngajadikeun Allah Taala jadi kuncina kagorengan dina dua leungeun manehanna tegas nama jalma anu marentah kana kahadean jeung nyarek kana pamungkaran tah eta jalma teh nyatana jadi kuncina kahadean jeung jadi panulakna kagorengan saha atuh jalma anu kitu teh wa huwa minal mu'minina nyatana jalma-jalma mukmin kitu teh da jalma kafir masuk sana jalma manehanna midama amar ma'ruf nahi munkar tetep wae da kabeh kuncina ditarimana amal teh nyaeta ku Islam. Asup Islam kare kabeh amal diterima ku Allah Taala. Jalma kafir sodako ka masjid 2 miliar upami teh mah nya sodako ka masjid 2 miliar ah moal jadi eta sodako na ge eueuh nilaian mun ku Allah Taala nya mungkin mun ku jalma mah nya kafir-kafir oge sia eta mah cenah lain Islam tapi sodako ka masjid dan kitu kan gede kitu cina eleh orang Islam nage cenanya upami dama munggu jelema mah hade lah gitu tapi munggu Allah mah nol tuh nilaian dan apa masa kabe amalnya karena ku Islam eueuh kawajiban pikeun jelema kafir mah bebas cina kawajiban jelema kafir mah sugan aya non jelema kafir keterangan jelema kafir wajib sholat wajib puasa eueuh jalma kafir mah bebas kewajiban kan hiji kewajiban jalma kafir mah kan hiji-hijina naon asup Islam eta ya jalma kafir diwajibkeun asup Islam saparantosna turun dakwah nyatana perintah dakwah ki Rasulullah nyatana nyambung ka para sahabat tabiin terus turun ka urang geus kadatangan dakwah lah di hiji lembur eta teh di hiji kampung di hiji daerah geus kadatangan dakwah
ti Rasul nya ayeuna tos tu aya Rasul ge pan aya atuh warasatul anbiya na pawaris-pawarisna Gusti Rasul aya nya anu ngarantun kana masalah hukum-hukum Islam, anu ngarantun kana masalah netepan dina agama Islam diwajibkeun ku Allah taala. Tah lamun teh geus datang dakwah ka urang teu daek asup Islam kana kitu berarti nya anu disiksa ku Allah taala abadal abidin salilalilana nya saanang-anang cicing we di neraka moal dijait-jait ku Allah taala. Nah, jama kafir mah teu aya kawajiban, nya kawajiban ngan hiji asup Islam. Geus asup Islam karek weh tidinya, nya tiba kawajiban-kawajiban nu sanesna ari sateu acan asup Islam ngan hiji-hijina kawajiban oge asup Islam. Jadi wajibkeun salat, sedekah, puasa, zakat, jeung sajabana eueuh kawajiban jama kafir. Ya midamal kitu kan hiji nya kana asup Islam. Geus asup Islam karek weh tidinya. Ya turun pamerdih syara, ya ti Allah Subhanahu wa taala hukum syara tiba ka manehanna. Da jama anu mukakeun ka anu jadi kuncina kaalusan jeung jadi panulakna ka gorengan teh nyatana jama mukmin. Kama qala Allah taala sakumaha dawuhan Allah Subhanahu wa taala wal mukminuna wal mukminati ba'duhum auliya'u ba'd. Ya muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Dawuh Allah taala wal mu'minuna ma'nana wallahu a'lam wa mu'minuna jeung ari jalma-jalma mukmin lalakina wal mu'minati jeung jalma-jalma mukmin awewena ba'duhum sawarehna tina golongan jalma mukmin teh aulia ubadin nyatana pirang-pirang jalma anu nulungan kana sawarehna. Jadi urang teh silih tulungan jalma mukmin lalaki, jalma mukmin awewe silih tulungan. Sawarehna karena sawarehna maksudna sawarehna jalma anu bisa nulungan, sawarehna jalma anu hayang ditulungan, anu butuh karena pertolongan, tah silih tulungan. Ya, ya muruna bil ma'ruf anil wayanhauna anil munkar, marentahkeun maranehanna. Ya jalma mukmin teh marentah sawarehna ka sawarehna deui bil ma'rufi karena kahadean. Wayan hawana anil mungkari jeung nyegah kana pamungkaran. Fa mal ladzi yamuru bil mungkari mangka ari jalma anu marentah kana pamungkaran wayan ha anil ma'ruf nyegah kana kahadean sabalikna ieu mah. Hayo we jalma teh nitahan kana pamungkaran wae ari kana naon? Ma'ruf kana kahadean batur dicarek nya model tadi lah nya kamana-mana rek salat geus ka deui salat mah cenanya urang judi we ayeuna mah tah eta ngajak kana pamungkaran nyegah kana kahadean. Wa yanha 'anil ma'ruf fa huwa min 'alamatil munafiqin mangka eta golongan jalma teh dina sawarehna ciri-ciri jalma munafik tah salah sahijina ciri jalma munafik teh kitu sok nyegah kana non kahadean nitah karena pamungkaran salah sawiosa ciri jalma munafik teh aya kafir mah henteu nya kafir mah tapi ngan saukur munafik dua ka gede kene tetep ngan teu kaluar dina agama Islam tetep masih kena aya dina lingkaran kaislaman kaluar dina non asup kana kamunafikan nya asup kana kamunafikan manehanna da sok nyarek kana kahadean batur teh ngajak we kana pamungkaran-pamungkaran ta eta teh tina sawarehna ciri-ciri jalma munafik. Kama qala Allahu taala sakumaha parantos ngadawuhkeun Allah taala al munafiquna wal munafiqati ba'dhum min ba'din ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Ari jama munafik lalakina wal munafiqati jin jama-jama munafik awewena ba'duhum sawarehna min ba'din tina sawareh ya'muruna sok marentah maranehanna nabil mungkari kana pamungkaran. Tuh cik Allah taala jama munafik sok marentah kana pamungkaran. Nitah we doraka ka Allah teh wa yanha 'anil ma'ruf jeung sok nyegah manehanna kana kahadean. Nya amal batul anu alus teh sok dicegah ku manehanna ta eta teh dina sawarehna jalma-jalma munafik. Qala amirul mukminin ngadawuh raja na pirang-pirang mukmin amirul mukminin nyatana Ali ibn Abi Thalib Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajha afdhalul a'malil amri bil afdhalul a'mal ari pang utama-utama na pirang-pirang pagawean eta al amru bil ma'ruf nya eta marentah kana kahadean tuh nya
saurajana jama mukmin Sayyidina Ali karamallahu wajha pang utama-utama na amalnya eta amar ma'ruf nitah kana kaalusan wanahyu anil munkar jeung nyegah kana pamungkaran wasyananul fasiqi jeung mika ijin kana jama-jama anu pasek nyatana jama pasek teh jama ruksak. Jama ruksak nu kagolong teh jama ruksak teh jama tukang maksiat ka Allah teh jama pasek. Jama pasek teu sah ngawalianana bisi kitu nya anak urang rek kawin di walian di non di saksian nu jadi saksi na teh kitu lain di saksian ari nyaksian mah jama loba sahawe tong ima nu jadi saksi na teh jama pasek tah ulah nya tolak jama pasek dohirna jama pasek urang katingali jama tetara salat dina bulan Ramadan kana daek gawe kana puasa ulah disaksian ku eta teu sah jadi saksi nauge nya ciri salah sahijina ciri jama pasek kana daek nutupan sirah nya sok sana jeung sirah sanes aurat pikeun lalaki tapi kudu ditutupan nya tutupan ku naon rek ku topi nya rek ku ciput rek ku dukui naon rek ku kepeah meureun teu pantas meureun urang ditopi dinon dipake salat teu pantas meureun nya aya sama sah wae asal topina suci dipakai sholat kurang nyapakan nutupan sila sama sahwai nutupan tersuai nyamayunan Allah Ta'ala kikituan mayunan Allah Ta'ala panulang teh nyap netepan teh tak salah sehejina ciri najama munapek teh nyatana tara daek nutupan kana sila nyamantak lamun teh ama ayah saksi anu hente rek saksi nikah nyarek saksi naon wae oke jadi saksi web tak teu dipopeah eta saksi teh mun bisa mah ganti lamun teh mah urang apal deungeunna eta jelema teh ruksak pasek lamun teh mah teu apal teu imkan itu lamun teh mah ditah diganti bisi diomongkeun kumaha-kumaha kepeahan heula lah nutupan heula sirah nah sok nyambut kepeahan batur nya di dieu nabuga kepeah kepeahan ka saksina nya teu sah soalna lamun disaksian ku jalma pasek dina akad nikah kami ka ijin ka jalma pasek Abdulul A'mal al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar wa syananul fasiqi dawan sayidina Ali karamallahu wajha pang utama-utamana amalnya eta amar ma'ruf nahyi munkar wa syananul fasiqi jeung mika ijin mika ngewa ka jalma pasek berarti ulah resep ka jalma pasek teh nya euy eta mah hade euy nya geura wae eta eta bahasa resep pan eta teh nya bahasa mikara resep ka jalmi pasek nya yakni bi ghadabihi tegas nama ku bendukna teresep ta ngarasa ngewa ka jalmi pasek kana sifatna maksana nya sanes ka jalmi na kana datna jalmi sanes ulah ari urang nikah ijin mika ngewa kana datna jalmi da eta sarua makhluk Allah kene urang teresep nikah ngewa ka makhluk Allah sarua jeung nikah ngewa kana nyiptakeunana nyatana datna Allah. Tak lamun teh mah urang teresep ka hiji jalma ulah teresep ka jinis ka jalma tapi kana sifatna urang teresepnya saya eta mah sifatna kitu nah kitu nya kana sifatna ulah kana jinisna jalma Baman amara bil ma'rufi mangkasing sanin jalma anu marentahkeun kana kahadean faqad syadda dhuhra mukmini mangka teman-teman eta jalma teh geus mageuhan kana tonggongna jalma mukmin. Dawan Sayyidina Ali kitu, sing sanin jalma anu migawe anu marentahkeun kana kahadean mangka teman-teman eta jalma mageuhan kana tonggongna jalma mukmin. Wa man sing sanin jalma nahya anu nyegah eta jalma teh anu mungkari kana pamungkaran argoma mangka eta jalma teh geus ngaruksak anpal munafiki kana irungna jalma munafik geus diruksak eta irungna jalma munafik ku urang secara tidak langsung nya jalma munafik irungna diruksak ku urang lamun urang daek nyegah kana pamungkaran warwa sa'id an qatadah qala dzikrana diriwayatkeun ngariwayatkeun sa'id an qatadah nampi ti imam qatadah qala ngadawuh Qatadah dukiro geus ditutur lana ka urang sadayana saur Qatadah anna rajulan sanyanya na aya hiji lalaki ata datang eta lalaki teh annabiyya sallallahu taala alaihi wasallam sumping eta lalaki ka kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam
bahwa halna gusti rasul yaumaidin dina harita dina etap wae di Makkah tanuju aya di kota Mekah ya. Jadi imam kota daya teh kalebetkeun kana sahabatna gusti rasul keneh ya, sahabat sayidina Qatadah. Aya hiji lalaki sumping ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu harita gusti rasul nuju aya di kota Mekah. Pakola mangka ngomong eta lalaki ka gusti rasul, antal ladzi taj'amu annaka rasulullah sallallahu taala alaihi wasallam, seceuk eta lalaki ka Kanjeng Rasul, antal ladzi taj'amu ari anjeun teh jalmi anu ngaku annaka sanyana anjeun teh eta rasulullah sallallahu taala alaihi wasallam, ari anjeun teh jalma anu ngaku yen anjeun teh rasul Allah, anjeun teh jalma anu ngaku yen anjeun teh utusan Allah, cik eta lalaki nanya ka Kanjeng Nabi ya, qala ngawalar gusti rasul, na'am, sumuhun cenah ya, abdi teh ngaku yen abdi utusan Allah, kami ngaku yen kami rasulullah. Qala mangka ngomong deui eta lalaki, bayul a'malu ahabbu ilallah ta'ala, mangka sok bejakeun ka kami cik eta lalaki teh, naon amal anu paling dipikaresep ku Allah Subhanahu wa taala. Qala ngajawab Gusti Rasul, al imanu billah, nyatana iman ka Allah taala. Iman ka Allah taala eta pagawean anu paling dipikaresep ku Allah taala. Qala tsumma madza, tuluy naon deui cik eta lalaki teh nanya ka Gusti Rasul, tuluy naon deui saparantosna iman. Qala ngawalar Gusti Rasul, silaturahmi, nyatana nyambungkeun babarayaan, silaturahmi teh ulah naon ulah sok dipegatkeun, nya eta amal anu sae, nya saparantosna iman. Saparantosna iman eta amal anu paling dipikaresep ku Allah taala, nya eta silaturahmi. Suma qala madza, tuluy naon deui Gusti Rasul, ngajawab Gusti Rasul, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil mungkar, nyatana amar ma'ruf nahyi mungkar. Tuh saparantosna silaturahmi nembe we amar ma'ruf nahyi mungkar, eta amal anu paling dipikaresep ku Allah Subhanahu wa taala. Qala nanya deui eta lalaki teh, bayul amali abdu ilallahi Subhanahu wa taala, mangka naon atuh amal anu paling dipikabendu ku Allah Subhanahu wa taala, amal naon anu paling dipikangewa ku Allah Subhanahu wa taala ya Rasulullah. Qala ngawalar Gusti Rasul, asyirku billahi taala, amal anu paling dipikangewa ku Allah taala mah nyatana syirik musyrik ka Allah taala, ngaduakeun Allah taala, nyandung deui pangeran, ngayakinkeun nekadkeun dina hatena yen Allah taala aya dua, tah eta kikituan nya eta amal anu paling dipikabendu ku Allah Subhanahu wa taala. Tsumma qala tsumma da, tuluy nanya deui eta lalaki, teras naon deui ya Rasulullah. Qala ngajawab Gusti Rasul, qati'atur rahmi, tuluy megatkeun tali silaturahmi teh pada pagawean anu dipikabendu ku Allah. Ya mantap ulah sok mungusuhan gitu pada Islam terus sambungkeun baraya. Pegat babaraya anjung kolot kurang samungkeun kudu jadi anakna, eta jadi sabab musabab bikin salamatna ahli kubur ngetana misalnya kia upamia teh anak kolot kurang teh babaraya anjung hiji jalma ya, caket jeng hiji jalma, nyambungkeun teras baraya na jeng hiji jalma, terasnya kolot kurang teh ngantungkeun tak sambungkeun kurang ya. Jadi urang anu penyambung saliturahmina tali silaturahmina kolot urang, tah eta jadi sabab musabab bikin salamatna kolot urang, eta teh kikituan teh nya nyambungkeun tali silaturahmina non wali urang, nyatana orang tua nya maksud namanya sepuh-sepuh urang, nyambungkeun disambungkeun kudu jadi budak-budakna, eta bisa nyalametkeun kanu jadi anu jadi pewarisna, nyatana ahli kubur sepuh-sepuh urang di alam barjahna biasa disalametkeun nya. Eta lamun teh mah urang can sempat menta hampura kalau jadi kolot salila anjeuna masih kene jumenang, tah kitu carana menta hampura ka kolot kanu tos maot teh nya ulah sok aing kumaha nya cenah bingung boga dosa ka kolot baheula kitu pernah mau rokok sabatang pamit teh mah ya encan menta naon dilubarkeun ka kolot can menta
diikhlaskeun ku kolot upami teh mah kumaha sedengkeun kolot geus maot tah kitu carana sambungkeun silaturahmi kolot nya jarahan geus puguh eta mah nya ngajarahan ngadoakeun kolot mah sajabati eta teh naon nyambungkeun satali silaturahmina kolot babarayaan nya sambungkeun kudu jadi anakna tah eta bisa urang sarua jeung urang menta hampura kana jadi kolot jeung bisa nyalametkeun kolot tina adab kubur. Kati aturrahmi eta megatkeun tali silaturahmi amal anu dipikabeun ku Allah Taala. Qala nanya deui eta lalaki, "Tumma madza naon deui Gusti Rasul amal anu dipikabeun ku Allah Taala teh? Tarkul amri bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar." Ninggalkeun kana naon? Ninggalkeun kana amar ma'ruf, ninggalkeun kana marentah kana kahadean wan nahyu 'anil munkar, nyegah kana kagorengan teh ditinggalkeun. Teu hayang nitah ka batur teh midamel kana kahadean, teu hayang nyarek ka batur teh dina masalah midamel kana pamungkaran teh embung nyarek eta teh sarua jeung midamel kana amal anu dipikabendu ku Allah Subhanahu wa taala. Qala Sufyanu Tsauri wallahu a'lam. Sakitu anu kapihakur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.